masihan wapas ka Simkuring. Alhamdulillah dina wapas ieu Simkuring. Nyaeta pade istilahna naon kita mentaskeun kesenian seni Sunda topeng kombinasi Mekar Asih anu aya di Desa Cimas kitu. Kalau sakituna seni Sunda topeng kombinasi Mekar Asih alias sabut pengertiannya. Kalau sakituna ieu reng-rengan Simkuring para niaga sadayana timurang kali dugi ka sepuh pangeten. Alhamdulillah mudah-mudahan di paparinan kasalametan panjenengan. Rupina ieu murang kali teu aya maksad anu sanes nyaeta bade ngahibur wisatawan Yopak panjenengan anu aya di Kecamatan Cimas. Simkuring sapara kanca nuhun teu lihapunten kumardi ieu murang kali sareana tahapan pelajar Simkuring menggali Pak tah rupina teh Simkuring yang kolong kana wates moal biasa panjang lebar mun sakitu bae tutup. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mana dilanjutkeun mangga para nayaga kita kita mohon.